Seni Sunda iraha bakal mengekar. Iraha moal makan satungtung urang elmuna. Adat urang dina olah seni Sunda. Silih tempat lahirnya moda sana. Numoyuk disambat, numuci dihormat, anu ngijin dilelewe, anu haan dibisobat. Masya Allah. Ayo ah. Terus tekiat pokoknya mah stay tune, jangan lupa di like, comment, and subscribe. Betul pisan. Tekan tombol lonceng. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun pala mitra kaum dangu sedayana dimana bae ayana. Anu tos mararanco dongeng Sunda Manganggang. Mitra punten manganggang rada pilak iya teh mitra iya. Jadi upami ingkin kapayun ngadongeng rada bindang ya, rada bindang. Nada dimaklum ya mitranya. Pilak iya teh pangamung teh muni asa nyeri jeletotan. Terus nembeda terus nuang landong tu jalur setan landong pilak sirah jangar aduh meni asa hari rasnya mangga mitra hatur nuhun mitra kanu palantos karomentar dina dinten kamari dina dongeng leuwih juridnya mangga ngeda dihapunten bilih aya kalepotan tina nyerat naskah tanapi sagarupina kumargi eta mangga saukur dongengnya mitra kamari teh nu komentar teh anu kahiji teh Yulia nya ti Majalaya Kabupaten Bandung hatur nuhun aya teh Is Yuliani hatur nuhun teh Is tos manco aya teh Wiwin Subang Taiwan manco hatur nuhun kanggang sami-sami hatur nuhun ongge kanggo teh Wiwin nya anu parantos masih donasi kanggo reng-rengan mahanggang di dieu di studio mudah-mudahan kasayan teh Wiwin dibalas ku Gusti Allah kulangkeung kunu rezeki anu langkung ageung gitu nya anu tos dipasikeun hatur nuhun teh Wiwin supaya non mahanggang ngadoakeun teh Wiwin supaya sehat teras salamina kitu nya aya dina ginanjar ka Wiwin sanga hatur nuhun teh Wiwin. Aya Kang Edi Junaidi sampurasun sim kuring manco hatur nuhun Kang Edi aya Kang Asep mana tadi teh oh, nembe Kang Edi nya Kang Edi Junaidi sampurasun rampes hatur nuhun Kang Edi aya Kang Asep Langer Sari Banjar nya katampi pisan mang saurna dongengna mugi sehat hatur nuhun kasadayana saurna penggemar dongeng Sunda Manganggang nuhun Kang Asep Langer Sari Banjar nya baktos oge ka kulawargi nu aya di Banjar. Assalamualaikum saurna tah ning Alika sumangga mitra kaum dongu sadayana urang calik deui di Bumina Abah mugi sareh sadayana atuh Abah mugi dipasihan sehat panjang yuswa amin purung ah saurna hatur nuhun ning Alika muhun ieu teh nuju tenambang pilek aduh bindeng kumargi kapepancenan kitunya beban moral manggang kedah ngadongeng teras meh teu naon teu tibelat kitu ka kulawargi sadayana urang-urang maksakeun weh ngadongengnya insyaallah kiat. Atur nuhun Neng Alika, aya Neng Amira, mat malam Kang Anggang sing sehatnya Kang Mun, atur nuhun Neng Amira anu doana Neng Amira oge sehatnya aya Teh Florentina Ning nuhun, aya Kang Dros Indonesia moal belet teuing ngajawab pertanyaan Menteri Polisi ari tos dibasian dina baso paceng arsar mun. Mun ku baso mata mungkin mangga oge mangga kedah nuang baso ieu teh ya Kang Dros, atur nuhun Kang Dros. Aya Teh Sri Asduti, asalamualaikum waalaikumsalam cantu tadir deui duh kamari kabobohan ari nuju manco sukses sanes sehat amin jeung rabbal alamin. Hatur nuhun cantut mun teu sawias tinggal di kantun naon kantun diulang ni ulangi dewe nya upami kabobohan misalkan kegugahna subuh-subuh atawa nepi hejingna kantun diulangi deui da ieu mah sanes radio tiasa diputar-putar sabaraha ngasulan kita nya. Hatur nuhun cantut baktos ka palawargi sadayana nu aya di bumi cantut di dinya nya. Aya Teh Pipit Fatimah nuhun aya Teh Pipit Fatimah nya hatur nuhun Teh Pipit Fatimah aya Dela Andriani assalamualaikum waalaikumsalam jeung sehat mangga hatur nuhun Neng Dela Andriani baktos ka Dede Abi sareng Neng Salasa nya oge para ka mamahna mudah-mudahan sarareat sadayana nu aya di kebon sayur aya Kang Dede Rancamanyar terakhir tah waalaikumsalam rampes Rancamanyar manco manggang episode akhirna jurigna rahayu sareng mohon hatur nuhun Kang Dede
rancamannya. Haturnya mitranya kandung parantos komentar mangga ngarekam teh tabuh salapan kirang 15 menit. Jadi komentar anu lebet tilang langkung teh jam sakieu kumanggang moal tiasa dibewarakeun deui. Nuhun mitra, mangga supados teh nyangkolong tingkan waktu urang barandungan we dongeng dahnya urang purungkeun gitu di kawitan. Mangga kaparayun sadayana. Mitra kaum dangu, bubuka carita di salah sehiji basisir nuaya di laut kidul pelabuhan Ratu Sukabumi. Harita teh jelegur jelegur kadenge suara musik patarik tarik tiunggal juru kape temerhatikeun wanci geus beuting. Pating jelegur ngimbangan sora gelura ombak anuker ngarinum anuker ngadaweng anuker karokean oge loba tapi eta mah baheula, eta mah baheula. Ayeuna kaliwatan perubahan zaman lokasi ieu dina mangsa-mangsa katukang miboga carita anu rada unik oge. Pikeun warga Katapang Condong mah Katapang Condong Cetepus Kecamatan Pelabuhan Ratu Kabupaten Sukabumi Jawa Barat. Ieu wewengkon nu aya di pasis di basisir laut Pelabuhan Ratu teh baheula mah disebutna pasar monyet. Nurutkeun warga samemeh pindah ka Katapang, pasar monyet teh aya di wewengkon Karangnaya jeng di wewengkon Kecamatan Cikakak. Samemehna pasar monyet teh mangrupa lapak remang-remang anu cukup kawentar. Lokasina sabenerna di Karangnaya, ngaran pasar monyet geus aya di tahun 80-an. Tempat wisata baheula anu teu jauh ti Samudra Beach Hotel Pelabuhan Ratu ieu disebut pasar monyet Karangnaya. Warungna remang-remang, loba awewe ti mana mendi. Anu jarualan apem bantat, apal apem bantat mitra? Mangga taroskeun. Awewe bangor nu ngadon ngumbar birahi ngajualan diri. Eta oge ceuk salah saurang awewe. Umuran 52 tahunan. Nu biasa disauran mamah. Mitra kaum dangu, cek mamah mah awewe peuting di wewengkon pasar monyet teh lain warga satempat. Kalau lobaan mah aranjeuna pendatang. Baheula mah awewe-awewe didinya lain asal ti Pelabuhan Ratu cenah. Gawena teh jadi pelayan tamu kape nu daratang nyaminang kapurah nyuguhkeun inuman. Nya baheula mah loba warung remang-remang didinya teh. Ari si mamah mah cenah waktu zaman pasar monyet aya mah manehna mah ngan ukur tukang ngical beas di sisi jalan anu teu jauh ti pasar monyet. Ceuk mamah harita mah wewengkon pasar monyet dijadikeun tempat prostitusi. Kunaon disebutna pasar monyet? Hal ieu teh teu leupas tina alatan lobana monyet anu arulin ka jalan. Kusabab jalan aspal nu biasana kalewatan ku kendaraan teh teu jauh ti pasir ipis anu remet keneh ku tatangkalan jeung loba keneh monyet zaman harita mah. Enya di era tahun 80-an
duka aya nama tah mangga ka urang Pelabuhan Ratu menawi ngaliwat kadinya antara Karang Hau sareng Samudra Beach Hotel masih seueur keneh monyetna teh. Mitra kaum dangu tapi cenah ceuk si Mamah oge sekitar tahun 1887-an daerah eta diduruk nya ceuk si Mamah tempat anu baheula katelahna tempat prostitusi geus diduruk ku sakalompok jalma nya meureun ku pedah kagiatan prostitusi teh minangka kagiatan anu ngotoran wewengkon eta. Dipi ka harita, akhirna mah pamarentah terus ngawangun pasar monyet pikeun dijadikeun lapak wisata di kawasan basisir. Mitra kaum dangu sanggeus kajadian ieu. Istilah pasar monyet ngalih ka wewengkon Katapang Condong cenah. Anu dipikanyaho yen Karangnaya jeung Katapang Condong jarakna teu pati jauh, ngan sababaraha ratus meter jauhna. Kusabab pasar monyet geus teu meunang deui dicicingan ku awewe peuting. Tah, tidinya mah pindah we ka Katapang Condong ka arah Citepus. Didinya KPKP diwangun deui pindah nepi ka ayeuna ka Katapang Condong mang eta teh mang ceuk si Mamah nerangkeun basa mang anggang nyempetkeun ameng ka wewengkon anu kungsi kawentar di Sukabumi dina era taun 80-an nya pasar monyet. Mitra kaum dangu saluyu jeung katerangan ti si Mamah. Kang Hendri warga Cikakak nuharita ngarencangan menganggang kadinya negaskeun yen wewengkon pasar monyet teh baheulana katelah wewengkon prostitusi. Eta teh lolobana mah pendatang mang, sanes urang dieu asli, saur Kang Hendri anu katelah Mang Boeng. Ditanya ngeunaan carita kaduruk pasar monyet Karangnaya, Kang Boeng netelakeun yen kajadian eta lumangsung kira-kira tahun 1887 cenah. Kaduruk eta wewengkon teh mangrupa wujud pangusuran sapihak ku masa ti masyarakat nu aya di eta wewengkon. Tah, teu sapra kajadian eta mang. Kabeh awewe peuting teh jadi ngan ukur kabeh remang-remang ti pihak pendatang we wungkul nu ngahaja diduruk mah. Heh, meureun ngarah baralik deui ka lembura sewang-sewangan. Nya tohagna mah secara teu langsung diusir lah, cekang Boeng deui. Bade ngaragot sagelas anggur kolesom. Meh teu teris teuing cenah. Malum dah harita teh peuting-peuting awangkongna. Sanggeus kitu tuluy manehna jeungeut rokok, pelenyun-pelenyun udud bari neruskeun deui cumaritana. Banyak eta teh mang, banyak. Ada hampir 90 warung yang dibakar. Tidak ada korban sih, cuma barang-barang sembako, barang perabotan, cuma itu juga diganti sih ku pihak kecamatan. Cenahna deui. Mitra kaum dangu, lila-lila kios-kios prostitusi ngaleungit. Sejumlah tangkal khas basisir anu umurna puluhan tahun jadi saksi bisu kana ieu kajadian. Tur diwanguna masjid di eta lokasi nandakeun yen didinya geus aya deui kios anu ngayakeun praktek prostitusi. Kitu informasi anu katampi ku tim dongeng Sunda Mang Anggang. Janten tos teu aya nya Mitra. Kade bilih cenah ah Mang Anggang keun we cenah aya oge kuring mah rek amang we cenah kadinya kitu. Sugan we cenah aya sesa-sesana kitu. Atuh mangga da basa kamari Mang Anggang kadinya oge aya we meureun hiji dua mah anu katawis teh. Janteu ari make jasa nama piraku atuh nya Mitra. Urang teras ketah Mitra. Tina katerangan nu bieu ku Mang Anggang dicarioskeun leres pisan geuningan masih aya keneh susah sesa awe malam teh. Salah sahijina sebat we namina Ce Entin sanesna mi aslina. Kumaha cenah dongengna mang? Mangga urang barandungan bae derah sok keparayun keparayun sadayana. Thank you.
mitra kaum dangu anu masih saratia ngadangukeun mangga ngadongeng urang teraskeun urang padarkeun dongeng sapertos nu kauninga ku para mitra pangpangnamah kanggo para istri. Lipstik teh mangrupikeun hiji benda anu kacida dipuja na ya mitra, benda leutik campernik anu mawa kamolesan pikeun diri wanoja, nambah kayakinan diri. Warnana anu rupa-rupa nyiptakeun hiji sensasi anu hese dicaritakeunana. Aya warna lipstik anu beureum, aya warna lipstik anu oren, anu pink jeung rupa-rupa deui kelir. Pon kitu deui nu kaalaman kuneng entin dina mangsa ieu. Kocapkeun dina hiji peuting. Basa jaman pasar monyet masih aya keneh. Neng entin gitu we katelahna hiji awewe ngora kira-kira umur 35 tahunan. Teu ngora-ngora teuing meureun sedang lah. Beuting harita teh manehna samemeh miang ka kaper mangremang nu aya di pasar monyet basisir laut pelabuhan Ratu. Keur murang maring wae di jero kamar kontrakanana. Semua nu ngemuka keuheul. Masalahna mah sapele gara-gara lipstik. Sigana geus dicocok make lipstik teh. Da beuki dieu bibirna asa beuki rengkeng wae. Padahal lipstik nu mahal. Meulina geus matuh di toko Babah Konghu. Unggal meulina oge geus matuh di toko Babah Konghu nu kawentar. Hiji toko kosmetik nu aya di jero pasar Pelabuhan Ratu. Pamajikan Babah Konghu katelahna Nyonya Konghu. Nya Nyonya Konghu pisan nu sok ngaja nyadiakeun lipstik khusus keur Neng Entin teh. Cenah lipstik teh meunang ngajampean. Cenah lipstik teh meh dijual ka manehna atawa leh diperulukan menyan jeung dibeuleuman dupa heula. Minangka jampe pamake karuhuna nu sok biasa dilakukeun ku urang Tionghoa. Tara aya cenah di toko lain. Lipstik spesial bahana oge ti Cina cenah ngaracik sorangan paling murah 200.000. Malum racikan usus. Cenah lipstik teh kitu. Cenah lipstik teh kieu. Gitu. Mitra kaum dangu. Nu jadi katunggeunah ayeuna teh eta lipstik anu dipake ku Neng Entin teu daek leungit. Mimitina mah atoh we. Tiap geus bule geus digalemoh ku lalaki teu loheor minangka nu jadi pelanggana. Lipstik teh angger aya atuh jadi nambah kakuatan diri pikeun Neng Entin mah. Kusabab lalaki beki masket ningali bibir Neng Entin nu angger abucuy. Langit-langit ya teh. Asaku aneh. Cek Neng Entin. Bari leungeuna anggar bersihan bibirna. Tapi mitra digosokan dibersihan. Anggar batan bersih ngadon beki perih karasana teh. Beki ngandelan deui. Bibir teh rarasaan. Jeung eta lipstik oge beki ngandelan oge. Da unggal poe ditambahan ku lipstik anyar rongkoh meureun. Kadieunakeun asa beuki rengkeng wae bibir teh asa jeding karasana. Sanggeus wawuh jeung Babah Konghu Neng Entin tara deui ngider neangan lipstik. Asal daek datang ka toko na tinggal milih. Asalna mah ngaprak neang lipstik anu alus teh. Di mana wae tempatna tinangtu dijug-jug asal siap kana awak asal langganan teu nyingrai kitu pamikir Neng Entin dina mangsa harita. Manehna sakedapan mah ngajanteng lila hareupeun eunteung. Ceung kana lipstikna. Tuluy ngagambar bibir dina kaca make lipstik. Geus kitu terus gambar bibir teh dilelewe ku manehna. Kadang manyun, kadang calangap,
Kadang jebi ah kabeh gerakan biwir anu dicipta sangkan bisa ngajeret maranehna enya lalaki anu haus birahi. Lalaki teloh heor. Neng entin munyan manyun sakapeung mesem sakapeung kucap kicep. Geus kitu ceceleketeukan seuri sorangan. Basa ingat ka babah Konghu. Apa jeung babah Konghu oge kapanan tina lipstik pisan. Di hari tak mah merehna jadi remen meuli lipstik ka tokona. Mun kabeneran si babah Konghu ngaladangan mah mindeng dibere diskon. Malah beki ka dieukeun mah haratis. Asal aman tongkap panggih kunyonya Konghu gitu. Komo basa minggu-minggu kamari mah asa bebas pisan milih lipstik teh. Sakarepna bari jeung teu kudu mayar sapeser-sapeser goeng acan. Hari tate meneran dina poe Sabtu basa minggu kamari nyonya Konghu gering parna. Teuing naon panyakitna mah da kudu dirawat sagala di rumah sakit. Sakalian kaluar kudu make kursi roda cina. Hari salakina dasar aki-aki tujuh mulut. Enya si babah teh ih da geuning ngurus tunjung. Sakapeung lamun ulin ka tokona teh sok remen ngaheureuyan. Ngeletan bari jeung gumasep. Geuleuh sabenerna mah neng entin oge ngan inget kana duitna we anu murudul kawas daun kelor nu maruragan katebak angin. Matakna daek ngalayanan oge tuk nepi ka si babah teh jadi pelanggan setia. Nah mitra kaum dangu, lipstik teh barang anu kacida mahal ngandung maunat tina lipstik lalaki naringgal neng entin. Bibir seksi amucuy mangrupa modal utama pikeun mawa manehna kana kekepan lalaki anu belang irungna. Lipstik mahal anu mere rasa anu beda. Sanggeus ngajeret lalaki nepi ka anteng nalampah salah. Dirungrum lamokot dosa tidinya manehna menang bayaran anu lain dikira leutikna. Lain dikira gede nak meren yoga salah ta. Kurang teras ke tina lipstik lalaki sadra mikeun lambaran duit kalawan teu kudu dipaksa. Kuningali bibir manehna oge surti naon anu dipilampah satuluyna mitra teu kudu waksa pikeun milampah mereka sugema kamaranehanana. Cukup ku imut anu ngirut seuri anu nyari sakapeung bibir baeut tapi semu nyawet atuh pakakas bibir anu mampu teh nyata yalian sakadang lipstik teh nukudu diutamakeun pangheulana. Tu kudu ngajanteng sisi jalan ayeuna mah jiga nunggeus-nunggeus cangkeul sakabeung kahujanan katirisan kadangkala sapoe-saputing nyamos eueuh nu make tapi ka ayeuna keun mah dagang surabi teh haneuteun wae. Tah apal surabi boga pelanggan tetap cenah nya salah si hijina babah Konghu eta. Mitra kaum dangu, peuting geus maju ka kolot. Sora jangkrik jeung bebencer yang disarada. Angin anu ngahiliwir di sisi basisir laut pelabuhan ratu. Milu maturan kayaan peuting dina mangsa harita. Kocapkeun babah Konghu. Biasana jam sakitu teh babah Konghu geus nelepon nitah datang ka imahna. Seperti biasana kalayan api-api nawarkeun lipstik anyar. Padahal geus kaerong naon anu dimaksud. Ream sabenerna mah neng enti narik kudu datang ka toko babah Konghu mah. Salian teu geuman teh imahna kawilang kuno. Ah, dasar si lalaki mbung rugi. Batur mah, main teh di hotel berbintang. Ieu mah hih, aya kalanang ajak teh sok hayang di imah wae. Alasan bisi aya razia, halah. Razia pedut, dasar si kuncup. Cek neng entin ngomong sorangan. Ah teuing ah, pedah ku ekol maren.
Padahal sieu dan asam urat teh jadi beureun. Uyuhan atuh lalaki geus kuduna asup ka liang kubur masih keneh hayang naikkan gunung. Cek. Neng entin deui. Mitra kaum dangu telila bener we panjang umur bawah konghu nuker digalecokeun teh kirining-kirining nelpon ka manehna. Terus diangkat. Tah geuning nelpon oge aki-aki teh. Ah. Da lamun teu boga pangabutuh mah sangeut aing mangangkat na oge. Halo. Halo. Naon baba? Cek neng entin sanggeus ngangkat teleponna. Hayo. Aya limsi anu alus. Wanana weuleum eceuy. Weuleum eceuy. Cocok keur dirinya mah cocok. Warnana weureum. Wanana weureum. Siap-siap baba, sakadang deui ka dinya. Tembal neng entin. Bari terus nutup teleponna. Mitra kaum dangu geus kitu mah manehna tuluy guragiru ngarengsekeun dangdana. Ledak, ledak, make lipstik beureum alti, kawilang beureum kolot lipstik teh warnana. Warna karesep babah konghu. Nah atuh. Rengsek kitu nyud, nyud, nyud bibir asa ngurunyud. Ku harianan lipstik teh kalah ka nyeureun. Cek neng entin. Tapi diseurikeun teh ngadon karasa perih. Aduh, aduh, aduh. Nah jadi perih ieu ya teh. Lipstik teh sigana geus kadaluarsa. Ning kana bibir ngadon nyeri. Cek neng entin bari terus telepon deui ka si babah konghu. Halo babah. Halo. Hayya. Aya naon? Aya naon deui? Aya naon deui? Yakin gara-gara walangkat. Gara walangkat isi kaulu weuting. Ih, kaheula babah. Kaheula dangekeun. Nalip sih teh jadi perih kieu kana bibir atuh. Ih, ieu kada luar sa atawa kumaha ieu teh babah? Hanya keun we lipstik kada luar sama asal bibirna we tong kada luar sa anggar nyetrum anggar nyetrum. Hanya tembal babah kongku bari nyerenge. Mitra gancang na carita. Menang sawatara ti harita neng entin guragiru keluar timah kontrakanana. Cebruk panto ditutupkan. Tadi kuncian, dah biasana gitara dikuncian. Senggeus di sisi jalan aspal, geus kitu mah terus ebat. Muru ke pangkalan ojek. Barang anjong ke pangkalan ojek. Motor hiji-hiji acan. Nakamarana adik Kang Asep. Biasa nama rangkali kemana ojek nya? Cek neng entin ngomong sorangan. Neangan si Asep. Asep cugak katelah na ojek langgananana. Tapi barang ditungguan salila-lila eueuh wae akhirna mah manehna terus ngajanteng. Niat rek megat angkot nuarah ka pasarkeun. Rada lila oge neng entin nungguan angkot teh. Padahal biasana mah jam sakitu teh loba keneh angkot nu ngaliwat. Tapi harita mah eueuh hiji-hiji acan angkot teh. Harita teh karek pisan raat hujan, hawa tiris karasa nyulusup kana awak. Eta meureun nu ngajadikeun ojeg ngadon ngaharekok di imahna sewang-sewangan. Kupedah tiris tayohna mah. Bari lungalongo ka tebeh kaler, susuganan aya angkot ngurunyung. Ras manehna inget kana beja ti babaturanana. Yen tadi beurang aya angkot nu nangkub di jalan arah ka Cibarenokeun pas tanjakan Pilah Habibi cenah. Sirah supir jeung panumpang na mararisah. Atuh puguh we neng entin jadi keung sorangan. Buah beja ieu oge nu ngajadikeun supir angkot haroreameun nambangan tepi ka peuting teh. Mitra kaum dangu. Sabot keur kitu ti kajauhan ka tembong aya angkot kapalebah manehnakeun. Tetalangke neng entin malangkeun curug pikeun nyetop eta angkot. Reg angkot eureun hareupeunana. Sedililakeun deui neng entin gawat naek gek diuk di pojok pang tukangna bari awak nyengigir ka hareup.
di jero teh ngan aya saurang panumpang awewe, kira-kira umuran 20 tahunan. Neng Entin teloba ngomong, pon kitu deui si awewe oge ngan bati ngareret sakeudeung anu saterusna mah panonan neuteup deui kaluar. Hawa peuting beuki tiris bae, jalan raya oge geus rada rerehe, anjog ka parapatan. Si awewe turun, tinggal neng Entin sorangan nu aya dina angkot. Hawa nu tiris ditambah jalan anu mulus teu rarinjul antukna lenggut-lenggut neng Entin nundutan. Lenyap poe manehna kasarean. Padahal mah tarih sababaraha lengkah deui ceuk paribasanna mah kaimah si babah Konghu teh. Nah atuh mitra. Telila. Angkot karasa lalaunan majuna. Mimiti namah neng Entin oge hare-hare. Jong-jong we nundutan. Tapi sanggeus beki laun sarta bulu punduk karasa tingkuringkak, nya akhirna neng Entin teu burung bentak. Ah, cek neng Entin setengah ngagejorowok. Gebeg mah neng ngagebeg. Sabab salian majuna lalaunan, angkot teh ayana di sisi jalan. Teu di tengah siga tadi. Bakat kureuwas, bulu punduk beki muringkak. Ret ka hareup, gebeg deui bae. Neng Entin ngagebeg. Beki reuwas jeung beki sieun. Sabab supir angkot geus eueuh di tempatna. Tinggal manehna we sorangan di jero angkot. Anu maju sorangan. Tolong! Tolong! Kuring di bawah angkot siluman, tolong! Tolong kuring di bawah jurik, tolong! Cek neng Entin gogorowokan. Tapi angkot eureun-eureun. Terus maju kajian karasa lalaunan. Aya eta oge hate hayang ngagajleng turun, tapi teu wani. Katambah barang rutret ka jalan meuni kuasa rehe. Eueuh mobil malah eueuh motor-motor acan ngaliwat. Meunang sawatara waktu ti harita. Mobil teh anjog ka tukang tambal ban. Kapireng aya saurang jelema di dinya bari diuk dina kursi. Tayohna mah tukang tambal ban. Geus kitu mah Neng Entin anu diuk pang pojokna teh maksakeun maneh mukakeun kaca jendela angkot nu aya di sagigireunana. Da diukna nyanggigir harita teh. Bari leungeun ngageter. Serelek kaca angkot dibuka. Kuleungeun katuhuna. Lol Neng Entin nololkeun sirahna. Bari jojorowokan tulung-tulungan. Lol deui ngaluarkeun leungeun terus gugupay. Ah, tolong. Tolong kuring dibawa angkot siluman deuleu, tolong, tolong. Kuring dibawa jurik, tolong. Tapi mitra anehna lebeng si tukang tambal ban teh cicing wae. Tayohna mekeur nundutan. Berorah ngadenge. Teu ngalieuk-lieuk acan. Anggar we tungkul. Bari beungeutna katutupan ku topi laken. Nah jelema teh torek itu. Ih, tulung ngeuraan deui tulung. Kuring dibawa angkot siluman tulung, tulung. Kuring dibawa jurik tulung. Cek Neng Entin deui. Teuila ti harita na atuh. Barang mehna ngalieu ka tukang anak gebeg teh mehna pohara reuwasna. Sarta memehan bae ka piuhan. Kusabab kapireungeuh di kaca tukang. Ditukangeun angkot nu kumanehna ditumpakan, breh bae aya sirah jelema nu nolol bari ngajebeng, terus jiga nu keur ngaheujeun beungeutna maranyeng bari luut leat ku kesang. Matana ngan karibobodasna wungkul bari jeung rada molotot kituna teh. Ih, jurik, jurik, tolong. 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 Kami tolongan. Tolongan kuring. Awahin ku sieun-sieun Neng Entin nepi ka jejeritan meta tulung bari abrug-abrugan. Mitra kaum dangu telila aya sora semupeura tur beurat kadenge ti tukangeun angkot. Heh, tunggu gorowokan. Tunggu gorowokan, Neng. Tunggu gorowokan gadeng, gadeng. Bantuan ngadorong anggur mah bantuan ngadorong. Cenah cek eta sora sing oreng supir angkot keur ngadorong mobilna anu mogok. Ih, jadol teh. Panjana kuring jurik, Mang. Cek Neng Entin, rada ngemplong ayeuna mah. Gas, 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 aran kuring rek turun di dieu we. Cenahna deui. Bari terus jurut we mahena turun. Bari lungsur di dieu nya. Eta pamang padahal mah kios bensin di payun tah. Samemeh pasar. Kabeh akan bensin mobil teh, Neng. Cek tukang supir bari terus ngadorong mobilna. Angger kawas tadi
beut na ngajebeng. Jika nuker ngahejen, merenyeng bari lut liat ku kesang. Matana ngan karibobodasna wungkul jeung rada molotot deh. Ah, moal ah, karunya bisi berat. Cek neng entin, bari ngosongkeun ongkos. Mitra kaum dangu, kabenteran teh harita gerung-gerung aya motor ngaliwat. Koreng si Asep, tukang ojek langgananana teh anu sok biasa untar anter mun kabenteran maehna munjungan palanggana. Eleuh waktos nakabujeng CF Mitra. Cak urang tunda heula jejer carita dina episode anu ayeuna. Urang teundeun di handeuleum sieum, geusan enjing pageto urang teraskeun deui. Kembang pinetik sinebaran sari tutup lawang Sigotaka. Permios. Kumaha nya karawitan.